Halo baraya, sateuacan ditonton, subscribe heula nya. Hatur nuhun. Kang, tadi pas Neng mandi di pancuran, aya lalaki anu noong ti kajauhan. Mangka Neng karek make anduk wungkul, Kang. Alah sia. Terus kumaha tuh tadi? Bakat ku era jeung reuwas, tapi da untung we Neng teh pinter. Ah, ku Neng teh anduk teh buka we. Terus we dipake nutupan beungeut ku Neng teh. Eh, pinter kumaha atuh? Ai beungeut ditutupan, ai bool ka mana meni. Atuh arapaleun meureun kuring boga pamajikan bujurna hideung.